gambar RX King aa. Huh, Supri kamari nyieun karbuna, ayeuna motorna. Kagok isukan mah jeung pabrikna ku aing pangnyieunkeun sekalian. Sok. RX King-na rek setelan ori atau setelan racing ieu teh? Setelan ori we nya. Da anger setelan balap ge dipake mah di jalan umum moal di sirkuit. Nu aya ngadon nyerahkeun batur. Yang nyieun RX King sagala. Nah, teu Mio Beat kitu teh. Kita mah eta kitu bisa. Tah ieu knalpotna digantinya ku Mio ieu mah. Tah, meh teu gandeng. Komo make knalpot racing mah lah. Aron jenger kana ceuli. Mun rek make knalpot gandeng mah pasangan headset knalpotna, dengekeun ku sorangan meh teu ngaganggu ceuli batur. Tuh, dapan percuma arek nyieun saalus kumaha oge geus dikulub mah anger. Kieu tuh tingali teu mangrupa bebentukanna oge. Ngadon siga RX King nu beres cilaka. Bangsat acret deh. Lah. Kamana mie? Nah, mie teh. Kan tadi teh di dieu. Lah, aku langsung ini ke sirkuit mah.